nu salah jika benar. Termasuk kurang sing waspada teh lamun boga anak bodoh dina urusan agama. Naon sababna? Teu saeutikkeun zaman kiwari kadang-kadang anak urang anu dipikanya ku urang, anu dimenak-menak ku urang, anu dijinggo-jinggo ku urang, nu sagala kahayangna dilaksanakeun, tapi pangkatna anak urang jadi pangkat adun, nyilakakeun kanu jadi indung bapana naudu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kadang-kadang sisi lambing kabasan umat Islam bong-bong rada putih ngajawab salam ini camplar. Orang doakan ngajawab salam sing asup surga amin. Ngajawab salam sing asup amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi an'ama 'alaina bi ni'matil iman wal islam. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Faqad qala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi asra bi'abdihi laylan minal masjidil harami ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Al-ayah sadaqallahul adim wa qala nabiyullah karim Muhammad sallallahu alaihi wasallam di annal isra wal mi'raj ta'limun lil ummat. Al-hadis wa qala al-ulama Allahumma barik lana fir rajaba wa sa'banna wa balighna ramadana wa hasil maqasidana. Amma ba'du. Bada salam qabla kalam syukur nu jadi buka catur rang sanggakeun ka Allah Rabbun Ghafur anu mana mantena parantos mafari nikmat badan sabujur terutama nikmat panjang umur sareng parantos nyiptakeun urang sadayana sehingga tiasa kumpul ngariung di lembur sok sanaos kalebat Cianjur anu rada nyingkur. Tapi salamina mudah-mudahan masing dibanjiran ke rahmat Allah anu maha ghafur amin. Manjatkeun puji ka Gusti nu Maha Suci nu mana mantena parantos nyiptakeun ka Kangjeng Nabi anu jadi wasilah ayana langit sareng bumi kurung sadaya pangeusih terutami ayana jalmi pamaget sindaran istri sok sanaos nasibna teu sami leres teu Bu. Kadang-kadang nasib jalmi ayana jadi pegawai negeri, ayana jadi menteri, ayana jadi kiai, ayana jadi santri, ayana jadi tukang ekonomi, ayana jadi tukang ngangon sapi, ayah nasib jalmi jadi tukang ngangon meri, ayah jadi tukang dagang sarimi, ayah bahkan di Cilangkap mah loba kene nasib jalmi teh tukang jararun. Sok sanaos nasib jalmi rupi-rupi malah ayah jadi tukang judi, tapi di mana-mana dipunutkeun rahayu mulang kajati masih ngingan aduh judi do Gusti nu Maha Suci amin ya Allah ya Rabbal. Salawat kali salam nu disarengan pungagungkeun salamina ya Allah. Mudah-mudahan masing dikocorkeun, dikucurkeun, digulenturkeun, digulenturkeun, ditetepkeun, ditumetepkeun, dicurahkeun, dilimpahkeun, ditumpahkeun, dicaahkeun, dibedahkeun ka padu ka alam. Baginda termulia anti durhaka, Nabi nu paling utami anti korupsi, Rasul nu paling pinunjul anti ngawadul, pendobrak kemurkaan, penghancur kekuburan, pengikis habis kemusyrikan, penegak kebaikan minadul umati ila nur yakni baginda Nabiullah Karim Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ante kagantung ka keluargana ka para sahabat tabiin itba tabiin dulu biar nama ka urang sadayana jadi umat mantena titik terakhir. Mudah-mudahan urang sadayana masing dasa ingkeun syafaatul ummati mantena amin ya Allah ya Rabbal. Sadajan pribados ngaguar kana ieu bahasa pribados atas nami jalmi biasa lin jalmi luar biasa anu tangteus teu luput tina dua nyata noda jeung dosa. Atuh bilih jeung bisi dina hiji waktos pribados lur ngalaur lar ngaliwat mipit teu amit ngalat teu bebeja lamun ceuk basa Inggrisna mah ngabadog ngaranna. Wancik ayeuna senja nyinggakeun islah baroah nyangkakeun beuheung teuk-teukeun ti korok-korokkeun rek dicacak diulang-ulang disiksik diuling-uling sakur nu kateuteup dina waktu nya hareup nu kasawang dina waktu nukang tigigir sablinding cingir ti hareup sablinding peureut ti tengah sabulu-bulu katut si jaluk karesep ibu-ibu meninggalih nu dipamrih jembar pangampuran nu dipentak kumakinten-kinten bari ngahapunten. Nuhun alhamdulillah kangge timpal waru ti pilbaros makantos disuhunkeun esuning saeget ti kamari sadiat anggalna kangge ngahapunten ka palawargi sadayana. Hadratul Mukarramin pengatur waktu pembawa acara anu ku pribados dipika hormat kalian muga ka Allah dimuliakeun
wabil khusus para kiai, para ajengan, para sepuh masjid jami, sepuh majelis taklim, sepuh pondok pesantren, wabil khusus ke sana ajengan setempat sok sanos pribados detu jasa ngawinci ngawiji-wiji ngabilang saurang-saurang hitung satu persatu tapi tengirangan rasa hormat pribados kamantena wahwa bisa kiha ijun tabdila mustajibun sana iya jamila. Kalau yang doa nu dikabayangkeun mudah-mudahan para kiai, para ajengan sing ditambih yuswana amin. Bu araya bu, lamun ngadoakeun kiai ngadoakeun ajengan sing kompak insya. Nah naon sababna kadang-kadang hadirin zaman kiwari, zaman ayeuna calon pejabat, calon gubernur, calon bupati, balata, dieuna calon lurah loba geus teh hesenangan picalonan deres teh. Tapi kadang-kadang calon kiai, calon ajengan, calon imam tajuk, calon pimpinan di pesantren, calon masjid hese nanganananya. Buktina nu masantren ayeuna mah geus salares leres teh Kang. Tabdoakeun ku sadayana wabil khusus para kiai, para ajengan khususna aya di ieu tempat nu ngariung ieu tempat ka Allah sing ditambih yuswana amin. Tambih rezeki milikna, tambih ilmuna, tambih manfaat ilmuna. Murang kalina sing dijantenkeun murang kali anu soleh tur solihah, murang kali anu tiasa taat ka Allah turut ka Rasul bakti kana jadi ibu rama, dituna dijantenkeun murang kali anu waladun sabi tiasa neraskeun sepak terjang menjadi sepuhna kama qala qawaid wa ma yalil mudafayati khalafa anhu fil irobi idamah hudipa. Tatkala seorang ulama, tatkala seorang kiai di mana-mana ajengan ngantungkeun ti alam dunia maka murang kalina anu jadi gegentosna amin ya Allah ya Rabbal. Aparatur pemerintahan di atasan sampai bawah, di bawah sampai atas, wabil khusus kersana anu perantos ngisi kana acara sambutan anu kepribados dipikahormatkan muga Allah dimuliakeun kalian doa anu dikapayunkeun mudah-mudahan aparatur pemerintahan di atasan sampai bawah, di bawah sampai atas dina inggoni ngahyeuk dayeuh ngolah daerah ngatur kampung ngolah negara mudah-mudahan masing dipaparin katentreman kaayeuman sepi paling root cokot dipaparin pengaruh anu luhur wibawa anu hebat sehingga tiasa nuduhkeun ka masyarakatna kana jalan nu dibikarido ku Allah Subhanahu wa taala ngeunaan kana anu nagara anu baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur amin ya Allah ya Rabbal. Ibu-ibu, bapak-bapak, pemuda-pemudi, rekan-rekan seperjuangan wabil khusus para panitia penyelenggara terlaksanaan ieu acara takdiman wa takriman kana sasih diisrokeun kurung dimi'rajkeun baginda Nabiullah Karim Muhammad sallallahu alaihi wasallam anu diselenggarakeun keluarga masyarakat anu aya di KDKM Pasir Panjang pada khususna naudupi pengorbanan anu perantos dikorbankeun ti mimiti harta tanagi emutan sehingga terlaksana ieu acara ya Allah. Mudah-mudahan masing aya dina panampian Kangjeng Rasul, majajiah aya dina panampian Allah Subhanahu wa taala titik terakhir urang sadayana. Mudah-mudahan sing diangkeun umat ku Kangjeng Rasul ngingkeun syafaat umat iman tenak lebet kana surgana Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya Rabbal. Hitung-hitung mayar dahar ka panitia jigana ku ngadoakeun sakitu ge cukup. Jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Tilu perkara nu mana ieu tilu perkara diamanatkeun ku Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ka umatna termasuk urang sadayana nu mana ieu tilu perkara teh urang kudu dijaga dituna kudu dilakukeun. Mana anu tilu teh nu kahiji nu diamanatkeun ku Kangjeng Rasul ka umatna termasuk ka urang teh nyaeta Islam. Nu kadua nu diamanatkeun ku Kangjeng Rasul ka umatna teh nyaeta jihad. Nu katilu nu diamanatkeun ku Kangjeng Rasul ka umatna teh nyaeta hijrah. Nu kahiji nu diamanatkeun ku Kangjeng Rasul ka umatna teh nyaeta Islam. Nah naon ari Islam teh hiji agama. Sabab di Indonesia agama kabehna aya genep agama. Hiji dimulai di agama Islam, dua agama Kristen, tilu agama Katolik, opat agama Buddha, kalima agama Hindu, nuka genep agama Konghucu. Tapi hiji agama anu diridoan ka Allah Subhanahu wa taala lintang dikajabi inna dina indallahil Islam. Kaya sanes agama anu diridoan anu diaku ka Allah nyaeta agama Islam. Ngan kiwari sing waspada saudara. Kadang-kadang zaman kiwari geus ngeunaan kana sakumaha ti dawuh Sayyidina Ali, saya ti zamanun alan nasi la yabqa minal Islam illa ismu wala minal Quran illa rasmu
yu'amiruna masajidahum wa yakharubun an dzikrillahi ta'ala. Saur Sayyidina Ali karamallahu wajah nguningakeun sayati bakal datang naon hijamanun hiji zaman alam nasi ka manusia tegesna ka urang sadayana anu mana di eta zaman la yabqa minal islam illa ismuhu moal aya agama Islam lintang tika jawi di eta zaman Islam ala kadar pengakuanana hungkul, Islam ala kadar KTP na hungkul, Islam ala kadar ngaranna hungkul, tapi akhlak kalakuan teu akun jeung akhlak kalakuan Islam. Naudzubillahi min buktikeun kurang kan. Kadang-kadang zaman kiwari kurang ngaku Islam, cicing dina tempat Islam, KTP kurang KTP Islam, tapi akhlak kalakuan kurang jauh jeung sakumaha akhlak kalakuan anu diatur ku Allah nyata anu aya dina agama Islam. Bahkan di ditu Kang di Simkuring kadang-kadang di Cilangkap mah aya keneh jelema teh ngaku Islam, KTP Islam, cicing dina tempat Islam, tatangana Islam hungkul, manehna ngakukeun Islam, tapi loba keneh jelema ngaku Islam teu daek kana rotinan, teu daek kana pangajian. Aya keneh kira-kirana di dieu jalma Islam anu kedul kana pangajian aya keneh. Aya keneh anu kedul kana rotinan aya keneh. Aya di dieu pengaosan rotinan aya kan? Ayahnya sabara dinten naon malam Sabtu kaluang di ditu Kang di Simkuring ngerek ngayakeun mingguan rotinan eta teh geus riweuh dalam arti riweuh geus bingung nuna waktu Kang diayakeun ba'da magrib kumacek masyarakat teh atuh salah cenah ang mingguan ba'da magrib mah sabab tukang gawe mah karek balik di sawah ripuh capek tungtungna teu ka madrasah. Cek Simkuring kudu dieserkeun kana waktuna wayah kumaha coba cenah ang eserkeun kana waktu Isya sabab panjang waktuna Isya mah. Eserkeun ku Simkuring kana waktu Isya Kang sugan rek namahan. Nah ari pek teh beuki eueuh da majarna teh cenah Isya mah peuting teuing kaburu tunuh majarna teh. Hai cek dewe kudu kana waktu kumaha tuh dieserkeun. Heuh cenah coba ane engke mah cenah ang ulah waktuna ba'da Isya anguran mah eserkeun kana memeh Jumaah. Samemeh Jumaah dimulai isi heula ku pangajian laksanakeun ku Simkuring. Nah ari sugan teh Kang eta memeh Jumaah rek pinuh. Ari bongkonna mah eta jelema balgug anu hoream ngupingkeun kana pangajian batur mah ini ka madrasah ini ka masjid teh jam 10 si horeng manehna mah 11:30 nampol keneh suruh. Mamajikana digeunggeurkeun Kang geura ini ka masjid ayeuna teh Jumaah geus 11:30 kumaha ngawangkongna kunaon cenah make riweuh da ajenganna ge mingguan keneh di madrasahna ge nah Kang anyogna mah jam 12 kurang 5 menit karek asup ka masjid rek Jumaah aya keneh di dieu anu asup ka masjid rek Jumaah jam 12 kurang 5 menit aya keneh loba saeutik eta ku Simkuring kudu waktuna salah atuh cenaan ari memeh Jumaah mah. Jadi jelema teh cenah paengke-engke tungtung nama pa akhir-akhir nepi ka keunrit aburit mana imam mana masyarakat da sarua initna tuh Kang. Matak dipolitikan ku Simkuring mah da kusabab Jumaah hayang supaya paburu-buru pokona mah nu jam 12 kurang 5 menit ka karek asup bingung kerek dijadikeun imam nah Kang jam 11 ini desin jadi imam meureun. Eta ngupingkeun kana pangaosan Jumaah belaan jam 12 kurang 5 menit ka karek ini. Cek Simkuring ieu anger keneh masyarakat diayakeun mingguan ti mimiti geus magrib eueuh. Geus Isya nya kitu keneh memeh Jumaah beuki ngurangan kudu jam sabaraha coba cenah ang engke mah rubah waktuna ayeuna mah geus Jumaah. Naon sababna lamun geus Jumaah mah nu di masjid moal wata kaluar. Jadi kaburu mingguan teh ku Simkuring dilaksanakeun kan. Masyarakat engke mah mingguan teh waktuna geus Jumaah ai sugan teh si horeng erek pinuh kan. Nah anyogna mah imam kakarek uluk salam berebet teh lumpat manehna panggulana da hoream mingguan ieu. Aya keneh di dieu lamun uluk salam batur mah uluk salam ieu mah manehna langsung lumpat aya keneh. Teu maca musabiat heula, teu maca kulhu heula, teu maca palak binas heula anyogna mah teu maca ilah-ilah langsung assalamualaikum ulas berebet langsung lumpat aya kitu tah kan. Sami di dieu kira-kirana malah Simkuring sok inget kana carita aya hiji carita aya dongeng eta nu ngadongeng teh kabeneran aya hiji suami istri can boga budak dikersakeun ku Gusti Allah rumah tangga geus 10 tahun can boga budakna ari mincat 20 tahun manehna kabur boga budak
Ari geus kitu budakna geringan wae nepikakeun nyeun obat nyeun tamak ka dokter geus pernah. Ka kiai ka ajengan nya kitu keneh can cager keneh tidinya manehnana boga panadaran nadar. Nadarna kumaha Gusti lamun heg anak abdi ieu keur kakarek teh boga budak teh bari lalaki bari nyaah dengan hiji-hiji nak nu ditungguan teh ayeuna teh geringan Gusti nadar lamun heg ieu budak cager abdi nadar rek mere duit ka juri cenah eta nadar mere duit ka juri kan ai nadar goreng mah ulah lan nadrok di maksiatilah nadar dina maksiatna teh kudu dilaksanakeun mun dina kahalusan jadi hukumna wajib kudu dilaksanakeun. Pan sok aya anyugna jelema teh nabuh dangdut kunaon maneh teh hajat nabuh dangdut heuh cenah nadar kamari teh lamun ngeureut rek nabuh dangdut teh kudu dilaksanakeun dina maksiat mah haram dilaksanakeun ge lamun kitu mah nadar ieu lamun hajat rek nabuh mubalik cengek muda eta mah alus kudu dilaksanakeun ai nabuh dangdut mah ulah eta si pemuda nadar rek mere duit ka juri nah teu lila tina nadar kang dikersakeun ku Gusti Allah eta budakna cager. Hai geus cager kieu aduh bingung ieu kumaha cenah ieu. Hai nadar terek mere duit ka juri, hai ieu wing erek mere ka saha da teu pernah nyaho juri teh kumaha. Ngan beja cek batur cenah juri teh sok aya di leuweung, lumpat ka leuweung. Juri eueuh keneh juri teh. Bejana eueuh di leuweung mah aya cenah di ditu di sisi Cibuni cenah. Deukeut batu badag lumpat ka nya Kang. Gogorowan juri kuing yarek mayar nadar duit juri eueuh nu nemalan keneh teu lila meureunana aya setan nyarupakeun sorak cek setan teh aya naon maneh manusia nyeta ieu teh juri cenah abdi teh nadar lamun budak cager erek mere duit ka juri sedangkeun budak kuing teh geus cager tah erek mikeun panadaran duitna kumaha cek juri aing mah teu butuh ku duit da aing mah tara meuli udud cenah kudu dikasahakeun atuh ari ieu pokona mah bikeun we ka dulur kuing saha ari dulur anjeun teh bisi hayang apal dulur kuring teh nyaeta lamun aya bapak-bapak ini ka masjid rek Jumaah pang paneurina balik di masjid si horeng manehna sok pangheulana eta dulur juri cenah. Oh, eta cenah dulu juri teh nya. Saya ke kang lumpat ka masjid. Nangtung ti jam 10, aya nu asup jam 10, aya nu asup jam 11, aya nu asup setengah 12 buat ieu nu pangpaneurina teh. Tungguan di sore nepikakeun jam 12 kurang 5 menit kakarek aya nu asup ieu mah pang akhirna ditingali teh mitohana. Eta mitoha aing. Piraku mitoha aing cenah juri ieu dulur juri. Da cek juri ge malah cenah balik na teh pangheulana cenah di sajabiti ini pang paneurina dulu juri mah mun balik pangheulana belaan teu Jumaah ditungguan lawang kantong tungguan cing saha ieu nu balik pangheulana kakarek ge assalamualaikum cek imam si horeng ditingali teh nu balik pangheulana jelema eta keneh mitohana deui edan jadi mitoha aing ge geus kitu mah datang ge kang ka bumina assalamualaikum waalaikumsalam aya naon nyeta bapak itu punten satu acana cenah abdi teh ieu kamari teh nadar lamun budak cager rek mere duit ka juri ari teh juri teh mungeun majarna teh bikeun we cenah ka dulur kuring cek juri teh dulur kuring lamun ini Jumaah ini tak sok pangpaneurina balikna sok pangheulana ditingali-tingali kusim kuring teh ari teh bapak geuningan ieu bade masihkeun artos kumaha cek bapana gohong sia mah cenah aing dianggap dulu di hayang cenah tungtungna Kang eta Jumaah jadi pangheulana ini akibatna akibat alim disarupakeun jeung ju eta lamun ibu-ibu boga salaki rek ini ka masjid ini pangpaneurina balik ti Jumaah pangheulana berarti salaki ibu teh dulur amit-amitnya baris naon ibu kajuri tuh kadang-kadang karena pengajian jalma ngaku Islam cicing dina KTP Islam cicing dina tempat Islam KTP Islam karena pengajian karena rotinan haralese malah aya anjugna Kang ari kana mingguan kaluang di ditu da eta loba gogodangan teh sim kuring ngayakeun mingguanan malam Senin waktuna ba'da maghrib ari ba'da isya waktu Jumaah loba nu salat berjamaah aki-aki ge aya ai waktu mingguan eueuh musim kuring sok ditanya ki
Ari aki kunaon teh katingali tadi mingguan pan ayeuna teh malam Senin ai aki poho kumaha jawabna punten aki mah teu izin ka kiai teu ngewa ka ajengan ngan aki mah init ka madrasah netak hoream mingguan teh pedah bieu teh pan bisi hayang apa mah Persib cenah ngalawan Arema. Ai cek simkuring naon urusana kieu eta Persib ngalawan Arema make kana mingguan. Aki teh mimiti nyuhun hulu nepi ka ayeuna kieu-kieu ge bobotoh wajana teh balagung cek aing teh aki-aki belaan tinggal mingguan daripada tinggal nonton Persib aya dieu ieu mah ki kunaon aki teh mingguan pan ayeuna teh malam Senin waktuna mingguan ngajawabna kumaha aki mah teu init ka madrasah teh lain ngewa ka kiai lain izin ka ajengan ari kitu kunaon aki mah lamun init ka madrasah awana teh sok tunuh cenah. Cing urang dia lamun ini ka madrasah rek mingguan rek rotinan bapak-bapak sok tunu tara. Kadang-kadang utara tunu kang di imah geus asup ka masjid asup ka madrasah kakarek ge eta bujur dan ada tunuhnya. Beda jeung ibu-ibu mah tara nurutan di madrasah teh. Ngawangkong. Teu ngawangkong ibu-ibu mah biasa culak cileuk kana beuheung batur. Beneran ngeureunang tantanganna balik di Saudi kokoro mangih mulun. Biasa tara di emas balik ke Saudi meureun boga emas segede jempol dipasangkeun dina beuheung eta sasalaman kuat lukan hayang katingali ieu kongkorong meureunna beneran katingali ku ibu-ibu anu panas baran panas baran teh teu kauk ningali jadi hayang kana rezeki batur teh padahal ulah tadi ke ibu-ibu pan urang paling deukeut penyakit hate teh panas baran teh kauk ningali rezeki batur hayang nurutan terus teh Kang cara aya ibu-ibu kabeneran aya budak leutik naik tangkal mangah. Ari pas naik tangkal mangah aya banar mangah dangah kaluhur aya budak leutik keur naik mangah teu dicalana ceuk eta banar neng tadi turun aya naon Kang nyaeta maneh kunaon naik teu dicalana nu mawi abdi teh teu gaduh lancingan tah mere duit 20.000 beulikeun kana cangcut nyewa cenah aing geus kitu lompatan Kang budak leutik meureunna biasa dibere 2.000 dibere 20.000 atuh lompatan di jalan teh katingali ku ibu-ibu nu panas baran neng kunaon maneh make jiga nu atoh nyaeta bieu teh naik tangkal mangah teu dicalana dibere duit ku banar teh 20.000 kumaha ceuk ibu-ibu panas baran wah ka budak geus 20.000 ka kolot teh pasti 50 cenah teu lila nurutan Kang naik ke tangkal mangah ai teu lila banar datang dangah edas cenah aya kolot ge naik bu turun aya naon kunaon make naik teu dicalana teu gaduh cangcut acan cenah abdi teh lain ari teu boga cangcut mah tah ieu mere 1.000 beulikeun kana silet gerak rok nyewa cenah ya Allah ya Rabbana karim eta teh panas Pak ulah panas baran cilaka ulah penyakit panas baran eta cara ibu-ibu ningali emas meureunang tetangana anu kokoro pengih mulut balik ke madrasah teh Kang lain nyaritakeun hasil pengajian lain nyaritakeun kana sakumaha anu dicaritakeun ku ajengan bebeja ka salakina akang deuleu tatangga urang mah anu diidinan ku salakina ka Saudi kongkorongna ge sagede jempol aing mah teu diidinan teu sakarat-karat acan kumaha ceuk salakina Maimunah sia teh hayang sakarat mah modal we sakalian cenah ya Allah ya Rabbana karim eta aki-aki asup ka madrasah majarna teh sok nunutan cek simkuring aki lamun aki ilit ka madrasah nunutan atuh ka madrasahna hiji leungeuna ngajingjing teko jeung kopi nu hiji leungeuna ngajingjing bako ngadon ngabako di madrasah da moal dicarekan ku ajengan terus teh Kang eukeun bae butuh tukang ngarokok mah boga salaki tukang ngarokok tong dicaram naon sababna dicaram bisi cilaka keuneu kaynya simkuring ngarokok mah habuk ti budak nepi ka ayeuna da aya rezekina kan bisi cara disimkuring aya beneran usung corona usung hese duit bapak-bapak ngeplek wae nguduna teh mun aya ngeplek teh kan sapoe teh tara kurang 2 bungkus terus deh salaki pamajikanna amek meureunang aya ceuk pamajikanna tong beli udud wae usung hese duit kieu angurana beulikeun kana bata pake nyeun imah ka itu cenah di waro kan rek ngeuli jalung coklat beulikeun kana bata rek ngeuli jarum coklat beulikeun kana bata 2 tahun laksana jadi bumi Kang ari geus laksana eta imah cari di cicingan rek ge kahuruan da kudu ge duitna eukeun rokok mata antep nya tong bicara eta si aki-aki ngajawabna aki mah najan di kopian najan di rokokan asal cicing dina tempat pengajian sok kuno wae hawana teh
eta alasanna cek simkuring ki lamun aki tunuh wae cicing dina tempat pengajian kopina ulah diinum anguran mah purlukeun kana mata insyaallah cenghar cegah saking ku hoream ngupingkeun pengajian eta si aki-aki masih keneh ngajawab aya alasan aki mah najan kopi dipurlukeun kana mata asal aya cicing dina tempat pengajian sok tunuh wae cek simkuring ieu jelema atawa robot atuh kieu ayeuna mah lamun aki ini ka madrasah sok nunutan di madrasah mata dipulukan ku kopi kunuh wae bukakeun termosna kopiok tan urangna cek aing teh gerak molor-molor wae ya Allah ya Rabbana karim eta kana pangalsa kadang-kadang kana pengajian mah hawana teh hoream rek init kana tempat pengajian gampang suku sing siremen tuur lalinu bujur garetek cangkeng nyeri beheung leles panon tunuh ngut-ngutane eta kieu di madrasah mah nya kumaha ari kana tontonan Kang pomo lamun tontonan nu dipikaresep urang nongton main bola Persib najan nyadukan wae geuning eta nongton Persib Kang sak jam satengah dan nongton Persib mah dampal suku kuat tuur kuat bujur cager cangkeng kuat beheung heurat panon bohodo ge ka kieu leutik di manya malah kasim kuring sok aya nu nanya eta cenah lamun jelema sare dina tempat pengajian alus atawa goreng cek sim kuring alus tong disebut goreng naon sababna lamun disebut goreng nu punungan mah kadang-kadang sok balik pangheulana teh Kang kitu nu belikan mah cara lamun aya pengajian kabeneran ajengan ngabahas tara salat manehna asa kasiniran boga panyakit belikan balik ke pangheulana mata tinggali nu balik pangheulana bae eta nu tara salat teh ibu-ibu kabeneran ajengan ngabahas cerewet ka salaki kabeneran aya ibu-ibu nu boga panyakit sok cerewet ka salaki boga panyakit belikan asa kasiniran balik ke pangheulana mata ibu-ibu nu balik pangheulana bae eta nu sok cerewet ka salaki teh aya ibu-ibu nu sok cerewet ka salaki di dieu sarua Kang di ditu ge loba tong dor pamajikan batu pamajikan simkuring sarua aya ngaran awewe mah pan awewe mah bibirna teh lobanya mata ngobrol teh awewe mah lamun lalaki karek sakercap da pamajikan mah geus narowelang atuh Kang simkuring nanya ka pun bojo neng coba ari kolor babah di mana teh ngajawabna teh kumaha heueuh mata ke eta boga salaki cenah nuna kolor teh di mana mah nih hese neangan ka itu ka dieu dia ya Allah ya Rabbana karim cek simkuring ieu teh pamajikan ajengan cek batur mah ting pamajikan masyarakat kumaha meureunna padahal nitip bu keur ibu-ibu ketika urang hayang menang ridho ti Allah sajabiti urang kudu taat ka Allah bahkan urang kudu disarengan taat kanu jadi salaki dalam arti taat kanu jadi salaki adab-adaban urang kanu jadi salaki kudu dijaga kudu diraksa ulah metak nyeureun hate nu jadi salaki ade ibu-ibu ngobrol jeung salaki ulah sorat teh ngaleuwihan ti salaki bahkan saur ulama ketika ayah hiji istri nyarios jeung nu jadi carogena soratna ngaleuwihan ti nu jadi carogena ngalaknat sakabeh perkara ka eta istri nu disorot ku panon poe ngalaknat cing ari caroge bojo urang Kang lamun nyarios ieu mah di bumi urang ngobrol jeung pamajikan soratna tarik keneh sorat urang tarik keneh sorat pamajikan surah awewe udah gitu Kang ari awewe mah komo lamun malam Jumaah halus nama bu lamun nyarios jeung nu jadi caroge teh cek nu jadi salakina neng ayeuna teh malam Jumaah pas sunatan ari budak geus sarare teh acan jawab kurang rada laun teh acan akan sakedap deui nanya deui kadua kalina neng ari ayeuna geus sarare teh acan akan sakedap deui nanya katilu kalina beuki peuting geus teu kuat salaki cek salaki teh neng ari ayeuna murang kali teh tos arobo teh acan teu acan akan sakedap deui tah kudu nama kitu sok kitu tara Bu urang mah kadang-kadang salaki kakarek nanya sakali neng ayeuna teh pas sunatan malam Jumaah gede pahalana ge cing ari barudak geus sarare can kumaha ngajawabna deul kumaha sia bolodong keneh budak teh cenah pan kitu nya ade urang kudu taat kana jadi salaki dina nyarios kudu didaksa dijaga insya Allah mata antep jelema nu sare dina tempat pangajian tong digeureuh-geureuhkeun goreng naon sababna nu belikan mah kadang-kadang balik ti heula ngan beda Bu Pak lamun urang ngupingkeun pangaosan komo pangaosan rutinan bari nunutan kaituna sok salah dedengian lamun geus salah dedengian salah ngamalkeun
kan aya cerita di simkuring kebenaran simkuring ngalukna kitab fikih kitabna nyata kitab takrib didinya ngabahas pasunatan memeh sare cek simkuring para bapak sadayana ari pasunatan memeh sare eta aya opat hiji sunat memeh sare teh kudu maca bismillah naon sababna setiap perkara nu dibilang-bilang alus sunat hukumna maca bismillah. Nu kadua sunat memeh sare teh sunat maca istighfar naon sababna istighfar minta pangampura ka Gusti Allah bisi urang ketika sare geletuk urang mau lamun urang memeh sare maca istighfar insyaallah bakal aya pangampura Gusti. Nu katilu sunat memeh sare teh sunat maca sholawat naon sababna maca sholawat hakikatna nandakeun mika habah mika cinta ka Kangjeng Rasul bisi urang keur waktu sare geletuk maot lamun urang memeh sare maca sholawat yakin urang bakal diangkeun umat ku Kangjeng Rasul. Nu kaopat sunat memeh sare teh sunat nyusur heula naon cenah Bu nyusur pan sunat Kang dina takrib ge wasiwakum mustahabun fi kulli halin ila bada jawalin li imin sunat nyusur dina saban-saban tempat terkecuali lamun jalmi anu nuju saum sabada dhuwur eta makruh hukumna. Sunat Kang nyusur heula komo lamun bapak-bapak rek salat berjamaah kudu make adab-adaban lain ieu mah bapak-bapak salat ke masjid make kaos buntung ya Allah ya rabbana karim leuheung lamun kaos buntung hungkul eta geus di tukangna teh aya tulisan coblos nomor 3 baca ku tukang makruh dipakena Kang sabab jadi ngabatalkeun ka batur macana alusna marek salat teh make baju koko tumpangan ku sorban belah kenca lamun rek salat salian tina salat sunatna belah katuhu kopiah sing meneran kade rek salat mah bapak-bapak make kopiah ulah kieu tapi kudu dikieukeun sabab make kopiah kar bapak-bapak kabagi kana 3 praktek nu kahiji lamun bapak-bapak rek salat make kopiahna kudu dibukakeun tarangna sabab bisi ngahalangan keur waktu sujud lamun tarang anggota sujud kahalangan dina waktu sujud ku kopiah teu sah salatna bukakeun lamun rek liliaran karek tutupkeun ka hanapkeun sababna supaya kahalangan anu nong-nongna jadi rada mantes. Ngan lamun bapak-bapak bingung teu boga duit resiko di dapur palangkeun matak lamun bapak-bapak anu kopiahna malang bae eta jelema nu keur bingung beureuna eta sunat Kang nyusur heula termasuk dina salat. Ngan maklum kakupingan ku aki-aki anu nunutan palebah nomor kahiji nomor kadua nomor katilu cenghar palebah kaopat meureun nunutan dedenge anak teh lain nyusul heula balik ka kudu nyusul heula naon cenah Bu nyusul heula ari geus kitu kumaha Kang ulih di masjid hari wus-wus eta aki kasih mana ma aya naon aki dasar kena ilmu mah saeutik ewang ari kitu kakarek nyaho geuning pasunatan memeh sare teh aya opat naon hiji-hijina aki sunat cek ajengan teh kudu maca bismillah sunat kudu maca istighfar tamahan ku sholawat malah nu kaopatna mah aya tamahana sunat cenah cek ajengan teh memeh sare kudu nyusu heula cenah sedangkeun ari aki teh geus heubeul ieu teh can pernah ngempeng cenah eta kapararantesnya aki-aki ngempeng kan ini Kang da bangsat ge mal asup atuh bangsat rek asup pas ditingali dan cek bangsat ieu anakna geus badag kieu komo di bapana padahal eta teh kolotna ai geus kitu kumaha cek simakeun bae cenah aki ari sunat mah hege kanya rek ngempeng ge Kang ngagemol pararantes ngagemol meureunna sapoe kadua poe balik ke masjid cek si aki mak aya naon biasa pasunatan geus sia geur aing ngagemol deui tilu poe ngagemol deui nu pikakeun saminggu ngempeng eta si aki-aki teh sunat cek ajengan cenah ari nu saminggu kumaha Kang eta si mah penasaran piraku deui cenah mah ka aya sunat memeh sare kudu ngempeng heula cenah buah ajengan teh mah sasar cenah make sasar eta cek si aki ajengan mah cek kitab mah dituna cek ulama cek nabi dituna cek Gusti Allah moal mungkin sasarna wah ieu mah sasar cenah sakarek ngadenge make kudu aya nyusuh heula cenah panasaran eta ini dongkap ka simkuring assalamualaikum waalaikumsalam aya naon teh mah nyata ieu teh nyusul hancan kamari sanu ngawuruk ningan kamari simkuring teh ngabahas naon pasunatan memeh sare sabariji aya opat hiji sunat maca bismillah bener cek si mah nu kadua sunat maca istighfar akur pisan nu katilu sunat maca sholawat leres pisan nu kaopat sunat nyusur heula naon sakali di cenah bisi kurang kadenge mah sunat nyusur heula oh nyusur heula dasar ieu boga salaki
Kerman geus kolot bari rada bongge beuneunan malah ngadengkeun pangajianna bari nunutak eta palebah nu kaopat sunat kudu nyusu heula cenah. Atuh ka mak teh ngagemol geus saminggu tingali cenah susu mah geus nepi ka rawing kieu cenah. Ditemongkeun ka simkuring da ngebir gidi ka tukang. Atuh rek teu rawing kumaha meureun nini nu kolot. Susuna anu geus loncer meureun geus teu peungkeur deui. Dikenyot ku aki-aki nu huntuan teu beda jeung dodok soang meureun. Aing geus kitu cek si mak aduh cenah ieu kudu diparancahan supaya kapokeun kumaha diparancahanna da inget baheula keur mesat budak supaya teu daekeun nyusu deui susuna dipatrawalikan heula. Nah di jalan gang patrawali direku ditaklokeun kana susuna supaya paiteun. Ari balik ti masjid si aki ngagorowok deui. "Mak, aya naon ki? Biasa pasunatan sia." Cek si mak teh. Dina hatena lah sia cenah pai. Gepeng agemo. Ai sugan teh borek kapok. Atuh kolot di gara patrawalik tong boro patrawalik si kemahoni dilegan teu karasaeun atuh. Waduh cenah cek si mak ieu temeng pan parancahan teh kagot edan cenah hayang nyahok isukan mah ku aing susu terek dibalur ku cai-cenge cenah. Tapi sore si mak ngareku cai-cenge di ala caina diantalkeun kana susuna ngan make lisa kletik heula supaya teu panas meureunna. Antalkeun ngadangkat ke dina kasur bari dihidang teh panas meureunna. Aing geus kitu torojo si aki bari ngajingjing kolor ti masjid. "Mak, aya naon ki? Biasa pasunatan siap." Cek si mak ieu geus sadia cenah padahal dina hatena mah cek si mak modal sia cenah anu geus beradaan. Ai gep teh Kang dikenyot. Sugan teh beuki erek kapok. Beuki tari teh mengenyot teh. Beuki ngagenyona teh mun beuki tari. Nepi ka keun si mak teh kaget atuh. Cek si mak teh aki, ari aki teu lada. Pan eta kumaha teh geus diladaan. Piraku teu panas kumaha ngajawabna. Wah, unggul cenah mah beuki ngeunah cenah ayeuna mah. Ladana aya. Panasna aya. Amisna aya dirasa-rasa asa minum bandrek majarna teh balagong eta jelema. Tan adeng nyakeun ngupingkeun pangaosan mah awakna teh nunut. Sedangkan di alam kiwari sing waskara jalma kana pangaosan geus hararese. Beda jeung kana tontonan mah kadang-kadang teu kudu dititah leres teu. Malah aya anyokna kadang-kadang kiwari mah Pak. Lamun kana fardu kifayah seperti kana marhaba kana tahlil ngabring kolot ti mimiti kolot nepi ka keun budak pasti pinuh kana tahlil kana marhaba mah leres teu. Tapi lamun kana fardu ain kana pengajian rutinan nu dibahasna masalah bab-bagan agama, tata cara salat, tata cara ibadah ka Allah kadang-kadang halarese-larese. Tapi sungkuring hayang nyaho di akalan Kang. Da kana tahlil mah loba teh cenah ang pantes we tahlil mah aya umudan. Lumayan we sabatang ewang ge pan masyarakat mah sabatang. Dina gelas teh aningan 5 siki. Aya nu hadiah genepan ngalamun saurang teh kabagian. Ajengan lumayan ajengan masa bungkus bari coklat wae ge. Cek simkuring alamun kitu mah hayang nyaho di madrasah rek di ududan. Ududane Kang bener pinuh. Saminggu di ududan loba anu mingguan teh. 2 minggu di Kopian loba bisa teh percaya sok di dia buktikeun ku kersana Al-Mukarram. Sok kayaknya kuroko jeung kopi tiap mingguan pasti loba anu mingguan teh. Saminggu pinuh, 2 minggu loba, sabulan pinuh pas ka sabulan saminguna leuwihna dieureuna lokona teh kanggo sing pinuh keneh. Pas kaduang kalina jadi eueuh nu mingguan teh. Ditanya ku simkuring teh, "Pak, kunaon kamari teh mingguan?" Lah, hoream dewe ka katipu cenah kamari behanas ka madrasah wududan. Enan teh eta jelema katipu kana pangajian. Padahal lamun rek ningalikeun keterangan Abdullah Mubarak meningakeun ajibtu liman lam yakub al ilma kaifa yatu nafsahu ila makromatin. Kaget kaula rek meunang kamuliaan kumaha keur jalma anu hirup di alam dunya teresep kana pangajian moal meunang kamuliaan. Mata kurang keur ibu-ibu kudu waspada Pak. Zaman kiwari kadang-kadang nu jadi kolot sok salah kaprah. Mana salah kaprah teh nu jadi kolot ngarasakeun bangga kanu jadi anakna pinter dina urusan duniana, bangga kanu jadi anakna lulus dina sakolahna, bangga kanu jadi anakna boga gelar RDS, boga gelar SAG, boga gelar SPDI, tapi urang can pernah bangga
lamun urang boga anak teu ngalaman masantren. Kadang-kadang kiwari mah nya urang ka budak teh jiga nu leres-leres Kang. Jiga nu boga budak dibere dahar, dibere pake anjugna mah dibere HP, kiwari musim HP. Hayang motor dibere motor ku urang, hayang dahar dibere dahar, geus gede hayang kawin dikawinkeun ku urang, nepikakeun hayang imah diimahan. Larasaan urang geus gugur kewajiban kanu jadi anak, mere dahar, mere pake, mere HP, mere motor, ngawinkeun, mere imah, larasaan gugur kewajiban. Padahal aya hiji kewajiban anu can gugur keur urang nu jadi kolotna. Lamun urang boga anak di alam dunia ala kadar disakolahkeun hungkul, ala kadar dibere pake hungkul, ala kadar dibere HP hungkul, ala kadar dibere motor hungkul. Tapi lamun anak urang di alam dunia tak pernah dipapatan rukun salat, syarat salat, batalan salat, tak pernah diserehkeun ka kiai, tak pernah diserehkeun ka ajengan, bituna tak pernah diasupkeun ka pasantren. Nepikakeun bodoh anak urang dina urusan agamana, eta kewajiban anu can gugur anu bakal aya patulapat ali jeung jadi ibu ramana. Naudzubillahi min dalik. Kadang-kadang urang mah gitu Kang, kabudak teh teu sakola belaan di jurung-jurung, udunan belaan sagala dijual, rek saman belaan sagala nabung duit. Tapi budak urang lamun teu masantren, budak urang teu ngaji diantep. Pernah teh sugan di dieu budak urang teu ngaji atawa budak urang nu ngaji ku urang dituturkeun nepi teu budak urang ngajina. Pernah teu? Da kadang-kadang jarang. Kaluan di simkuring alhamdulillah simkuring kaadus bini mat gaduh santri. Kakarek 300 kurang 288 11 urangnya lumayan ya. Itu 11 ge. Eta Kang santri di simkuring aya anyogna ari ieu cek simkuring anak saha? Teu nyaho bapana. Nyaho indungna Quran urut batur, coba tuturut ka batur aya napikakeun kitu dipenta udunan listrik jam bejakeun ka bapa maneh cek aang udunan listrik 5.000 da ngaji teh kudu make listrik make setrum dibejakeun ka bapana. Bapak cek aang teh aya udunan listrik 5.000 kumaha cek bapana eureun ngaji teh kudu aya udunan mah cenah aya napikakeun kitu kan. Kumaha ari kurang kana sakola. Kadang-kadang bayaran sakumaha teu boga duit ngagadekeun sawah, teu boga duit ngagadekeun motor supaya non supaya lunas kudunan. Punten simkuring lain panati kana sakola ampun para leuwih. Simkuring ge ngalaman sakola bahkan ijazah mah SMA. Tapi kadang-kadang kiwari jalma ngarasakeun bangga dina urusan dunia nu jadi anak aya kamajuan, tapi urusan agama teu pernah ditanyakeun bener teh ibadahna anak urang teh, teu pernah dipapataan masalah ibadahna ku urang. Eta kewajiban nu penting mah. Ceuk saja mah saur Rasul. Pidau Kangjeng Rasul ngeringakeun manistar ahu ro'iyatan falam yahudha binasihah lam yurid rihatal jannah. Saur Kangjeng Rasul ngeringakeun manistar ahu ro'iyatan sajalma anu ngangon kana hiji angonan dalam arti pamarentah mimpin kanu jadi rakyatna, pejabat mimpin kanu jadi rakyatna, bapak mimpin kanu jadi anakna, salaki mimpin kanu jadi pamajikana. Palam yahudha binasiha tuluy anak urang teu pernah dididik masalah agama, ala kadar dibere dahar hungkul, dibere pake hungkul, disakolakeun hungkul, timimiti sakola PAUD nepikakeun ngilu jeung inungna sakola. Beres dina PAUD naik kana TK, beres dina TK ka SD, SMP, SMA, kuliah kaituna nepikakeun anak urang boga gelar S1, S2, S3, tapi anak urang teu pernah dipabatan rukun salat, syarat salat, batalan salat, nepikakeun bodoh dina urusan agama, teu bener ibadahna, salatna teu bener, puasa teu pati dae, hirupna jadi tukang mabok, tukang tarok, tukang judi, tukang zina lantaran naon bodoh dina urusan agama diantep anu jadi kolotna lam yuri raihatal jannah. Surkang jeung Rasul tong ngarep-ngarep asup ka surga kanu jadi indung bapana ngambut kana sesingitan surga mal ka ambutna udu seungitna surga kan. Lamun urang rek asup ka surga 500 tahun seungitna geus ka ambut. Tapi lamun jalma ngantep bodoh dina urusan agama kanu jadi anakna mal ka ambut. Wa in kana sholihan bahkan ditamahan sok sanajan manehna soleh
taat ka Allah turut ka Rasul bakti kanu jadi indung bapa salat tara kaliwat berjamaah tara katingaleun mingguan rotinan rajaban jeung sajamina tara katingaleun sedekah panggedena ngabangun masjid panggedena maca Quran tara katingaleun tapi lamun ngantep podo urusan agama kanu jadi anakna teu jadi jaminan ke asup ka surga. Naudzubillah min dah pantas Sayyidina Ali karamallahu wajhah meningakeun pidawuh Sayyidina Ali al musibatul adimatu al jahlu fid dini. Yang disebut dengan musibah besar bukanlah gempa bumi di mana-mana, lain tsunami di mana-mana, lain lumpur lapindo, lain virus corona, lain kereta api dijalikeun, lain kapal murag, tapi yang disebut dengan musibah besar al jahlu fid dini, jadi jalma nu bodoh dina urusan agama eta musibah besar. Ngan kecap bodoh teh buka aya opat. Hiji dina kecap bodoh teh aya bodoh teh bodoh tutut. Nu kadua aya bodoh teh bodoh hitut. Nu katilu aya bodoh teh bodoh kanyut. Nu kaopat aya bodoh teh bodoh nurut. Dina kecap bodoh aya opat. Hiji bodoh teh aya bodoh tutut. Naon ari bodoh tutut tingali tabeatna tutut. Tabeat kalakuan tutut mah Kang mapai-mapai sawah anu beres di kalekor, beres di caplaknya, geus dirarata mapai-mapai ka itu ka dieu tujuan eta tutut. Jelema bodoh tutut ge teu beda saperti kitu. Ajengan ngajak berjamaah, ajengan nitah salat, ajengan ngajak mingguan, ajengan ngajak gotong royong, ajengan nitah sedekah, lain nuturkeun, lain ngawarok, manehna mah ludan lidun ka itu ka dieu, mapai jalan, mapai wahangan, ngadon museup batur waktu mingguan teh. Tah nu kitu seperti tutut disebut nu kitu bodoh. Aya di dieu bodoh tutut. Hiji tah bodoh teh bodoh tutut. Nu kadua bodoh teh aya bodoh hitut. Naon ari bodoh hitut? Bodoh hitut mah nyaeta tabeatna tut hitut. Kumaha hitut? Hitut kaluarna tina naon Bu? Tina bujurnya. Cing lamun urang keur waktu ngariung teu karasa hitut kaluar tina bujur. Nu era naha bujur atawa paneun teu? Jelema bodoh hitut ge teu beda seperti itu. Bisi aya di ieu lemur, di ieu tempat, di ieu wilayah aya jalma manehnana tara daek salat, tara daek berjamaah, tara daek mingguan, tara daek rutinan, rudunan rajaban tara daek boga kalakuan jadi tukang mabok, tukang zina, tukang ngaremi, tukang ngarenten jeung sajabina nepikakeun ku sabab pagawean manehnana. Era nu jadi masyarakat, era nu jadi tatanggana, era nu jadi kiaina, era nu jadi RT-na, kusabab boga kalakuan goreng manehnana. Tah eta jalma disebut bodoh. Hitut nu migawe saurang nu era sararea teu beda. Hitut kaluar tina bujur tapi nu era pameun teu. Aya di dieu bodoh hitut. Insyaallah mah aya. Nu katilu tina kecap bodoh teh Kang aya bodoh teh bodoh kanyut. Teu orang kanyut mah Bu. Dawuh basa lemesna sok milarian basa lemes kanyut naon. Teu orang kanyut mah. Ngan pedah kanyut mah lamun beda tempat cicing sok beda maknana. Cara naon? Lamun aya jelema borangan disebutna kanyut dina takaknya. Aya jelema teh lamun jelema teh ieu mah eraan kanyutna cenah dina tarang eta mah. Aya oge lamun ibu-ibu gonta-ganti salaki cerai wae nepikakeun kawin aya 10 balikan disebutna ibu-ibu anu hamur kayu. Aya deui ieu mah bapak-bapak teh kawin wae ieu mah nepikakeun geus sabaraha kali kawin wae berarti eta bapak-bapak nu kitu bapak naon sarua nya umur kayu deui. Ngan ieu mah ibu-ibu kakare kawin atau parawan kakarek 3 bulan utah uger ongkek-ongkekan disebutna eta ibu-ibu geureuh kanyut mah bahasa lemesna. Tah bodoh kanyut nu kumaha? Ngan kanyut teh kabagi kana dua. Hiji aya kanyut teh kanyut parabot bapak-bapak, nu kadua aya kanyut teh kanyut kunang. Terang kanyut kunang ibu-ibu. Terang pasti. Kanyut kunang mah diayakeun teh lamun rek ngalahirkeun nya. Sibuk pancekolot nanti gernyang kanyut kunang wadahna jerona teh bawang nya bawang bodas
bang berem tuluy kitu naon rupi-rupi eta teh keur naon wadah duit malah sim kuring ge alhamdulillah kan doana ti sadayana pun bojo nu ngalahirkeun 2 minggu nami 2 minggu pamegat doakeun saya sing saleh amin eta miliaran kita hitung micet mihe daripada dihitung 40 poe mih 40 beak kalarese mah pari liar mal karasa tak ai 40 na ka itu mah ka cepolotna cenah sok neang kupulna cenah beda mah eta kanyukunan keur naon wadah duit aya nu nyempah 100.000 asupkeun kana kanyukunan aya nu mere 20.000 asupkeun ka kanyukunan nepi ka pinuh kanyukunan ditunana dina hanapeun bantal tara dibalanyakeun nya tunai waktu balanya minta kasalaki padahal aya dina kanyukunan pun bojo ieu mah eta kanyukunana geus pinuh da waktu pangabutuh mah kasim kuring ditunai cicing kanyukunan teh hanapeun bantal tah jelema anu bodoh kanyu ge kitu urang dieu aya anu tukang usaha ngumpul rezeki nu tukang tani ngumpul pare tukang bisnis ngumpul duit najan manehnana loba duit loba sawah loba pare tapi waktu muludan dipenta hararese waktu rajaban dipenta hararese rek bangun masjid titah udunan hararese berarti eta jalma teu beda seperti bodoh kan kanyu teueuh kahayang cing di dieu lamun rajaban muludan kang pagede-gede paleutik-leutik aku paleutik-leutik kalau ang diri mah kang eta lamun rajaban muludan geus bingung eta udunan nah kumaha bingungna sesuai keputusan ketua DKM udunan teh 100.000 ewang per suhun aya nu mere teh 80.000 lumayan teu 80.000 aya nu mere teh 70.000 lumayan keneh aya nu mere teh 50.000 lumayan keneh daripada lapur aya nu mere 25.000 lumayan cenah eta anjeun mah aya nu teu mere acan aya di dieu nu teu mere acan loba saeutik leuheung kang lamun teu mere wungkul eta malah ditamahannya teu mere nya ngomongkeun tukang nu kumaha ngomongkeun nah cenah ieu ajengan jeung DKM hayang rajaban muludan ngonang tinu jauh kos nu gablek duit mere henteu deui leuheung lamun teu mere ngomongkeun hungkul ieu mah aya anyogna di ditu muludan rajaban dipeta udunan teu mere ngomongkeun batur henteu ngan edas teu kabagi berkat ngutru balik timpang tolaban lah hayang beka tolab di dieu mah nyage di masjid sorangan naon teu kabagi bungkus cenah ari udunan teu atuh wajar teu kabagi ge nya eta aya kitu tah jelema bodoh tutut ge loba harta digunung-gunung dikaluarkeun ngan nu kaopat aya bodoh teh bodoh nurut naon ari bodoh nurut mah jelema bodoh tapi nurut ka saha nurut ka nu ngarti dituna nurut ka kolot pandina kecap kolot ge aya kolot aya koloteun aya kolot aya kokoloteun dina kecap kolot aya nu dibahasakeun kolot naon ari nu disebut bahasa kolot mah lamun jalmi rek istri rek pamegat umurna geus 40 tahun ka itu eta disebut kolot alhamdulillah abdi mah cenah anu keneh sabaraha umur 50 kolot 50 mah geus leuwih ti 40 tahun lamun umur geus leuwih ti 40 tahun disebutna kolot ngan sing waspada ketika urang boga umur 40 tahun tuluy urang ibadah teu pati daek saur Kangjeng Rasul nguningakeun man balago arba'ina sanatan alam yaglib khairu sarrohu alyatajahad minan nar saur Kangjeng Rasul man balago arba'ina sanatan sajalma anu umurna geus nepi kana 40 tahun walam yaglib khairu sarrohu tuluy teu bisa ngelehkeun kaalusana kana kagorengana dalam arti umur 40 tahun lain loba kaalusan balik ka loba kagorengan lain loba ibadah balik ka loba maksiat umur geus leuwih 40 tahun salat teu pati daek berjamaah teu pati daek rajaban teu pati daek tolak ilmu teu pati daek alyatajahad minannar yakin pasti di arep-arep ketika maut eta jalma bakal asup kana neraka na udu eta disebut kolot nu kadua dina kecap kolot teh aya koloteun naon ari koloteun mah umur mora tapi kalakuan
kolot. Ieu budak teh da umurna mah karek 20 tahun tapi da kalakuan mah berjamaah, getol, mingguan, tara kaliwat, pangajian, tara katinggalin eta disebut koloteun. Nu katilu aya tina kecap kolot teh kolot-kolot. Ngan lamun nu dibahasakeun kolot-kolot bah kaituna sok kana kagorengan leres teu. Nah eta ajengan halus aya disebut ajengan mah tamahane, ajengan-ajengan pasti kana kagorengan. Nah ieu kiai halus aya kiai mah kiai-kiai jadi kana kagorengan. Dina kecap kolot ge lamun aya bahasa kolot-kolot berarti eta kolot awon tegasna loba kagorengan. Nu kaopatnya eta aya kokolot. Naon aya kokolot mah? Kokolot mah kiai, ajengan, ulama eta kokolot. Kumaha ka kiai ka ulama ka kokolot kudu diturut ku urang. Cing kira-kira anak urang ka kiai ka ajengan sok nurut tara. Ya Allah ya Rabbana Karim kaluang di ditu makan daripada nurut eta resepna teh resep nitah he. Bari nyaahna nyaah mere ka ajengan teh. Ari ngagawekeun pangminengna ka ajengan teh. Pan urang teh hirup di alam dunia teh pangminangna nu ditulungan nun sok nulungan ka urang teh kiai jeung ajengannya. Entah lamun aya jelema ngewak ka kiai izin ka ajengan teh jigana pangbeleg-belegna jelema kang eta teh. Naon sababna kahirupan urang mah bupa sing ingat urang hirup di alam dunia pangminangna ditulungan teh ku kiai ku ajengan. Nepikakeun urang rek ngalahirkeun zaman baheula memeh aya bidan lamun hese ngalahirkeun lumpat teh ka kiai bari bawa akuanya. Kiai ieu teh pun bojo bade ngalahirkeun sesah lahir coba hoyong pangdoakeun cenah aqua pasikeun ka bojo urang gurubral ngalahirkeun beres ngalahirkeun anak urang rek dimarhabakeun cing kira-kira na pangheulana di bejaan lamun rek marhaba naha urang ngabejaan ka lurah atawa ka kiai beres dimarhabakeun tuluy anak urang rek dihitanan rek disepitan waktu dihitan baheula mah sok dimarhabakeun da disepitana ku bengkong sok bengkong baramanya beda jeung ayeuna mah ku lasar Kang lasar mah dikereut ayeuna sore budak geus lumpatannya baheula mah ku bengkong ai bengkong teh budak jebeng dirongkong cenah cokolot teh ku bengkong mah Kang lila cageurna teh emun sim kuring cokolot baheula 40 poe malah dikateuteup di damung cicingnya dikereutna teh babawanganna teh jadi rada mengkol ya beda ku bengkong teh ai bengkong geus kolot beda bengkong mah kolot malah aya pantes bengkong nu geus kolot kabeneran erek ngeureut ari budakna bader mung cicing lompatan ka itu ka dieu ai bengkong rusuh nepi ka teu mau kacamata acan beunang budak didieukeun kana kursi ku bapana bengkong buru ka dieu cenah ieu budak geus beunang urang keureut buru-buru lumpat bengkong poho deui kana kacamata ari geus kitu nago ge bengkong erek nyokot bobogaan budak da maklum teu katingali teh geus kolot gek teh kalah nyokot kana bapana aing geus kitu cek bengkong ku badag cenah ieu budak barangna komo deui cenah bapana meureunang ari kitu Kang eta bapana da ditewaksan teu nyeri atuh dicekel mah nya ari geus kitu eta bapana kuat kekuatan ripuh dicekel meureunang eta dikesahkeun jeung bengkong sungguh husnudon Kang alus sangka cenah ieu bapa mun keneh nyaah ka budak cenah budak nu dikeureut cenah bapa nu leweh puguh nu bapana dicekel ajengan di sarua teh ningali meureun biasa ya ajengan mah cuek marhaban ya nurul aini ari geus kitu tek teh Kang diteuk telas gereser-gereser geuk teh nu bikakeun murag aing geus murag ka karek eling edas ieu teh nu bapana geuningan cenah tuh ripuh ku bengkong mah ayeuna mah kulasan rek ngeureut lumpat teh ka ajengan nepikakeun rek ngawinkeun lamun disaksian urang nu kawin hayang disaksian ku urang atau ku ajengan beres kawin nepikakeun geletuk maot lamun urang maot keluarga naha maot nu jadi anak atawa nu jadi bapak cing kira-kira anak panggeulana nu dibejaan ku urang sa kiai atawa ajengan kiai atawa RT kiai jeung bidaksana Kang kiai ajengannya sok da kiai mah gajihan beda jeung RT leutik-leutik ge aya insentif ai kiai mah eta cenah sok aya cenah sataun 2 kali 100.000 ewang beak ngudud saming bet lain gaji nu kitu mah eta ajengan gajian ku bijaksana Kang jam 12 keur ngeunah-ngeunah hehekokan malam Jumaah pasunatan jeung pamajikanna ajenganna morak keneh keur ka karek-karek numpak buru-buru aya ngagorwan keketruk assalamualaikum lumpat Kang ari geus lumpat kitu lumpak rampak mah lumpoe samping mah dipake
baju dipakai pal barek nyokot sorban salah nyokot kalah kana kutang gepek kana takka itu bukakeun pantok memeh ngomong eta nu anu keketruk ngomong heula ka kiai ajengan punten tong kanyarios lepat eta sanes sorban tina kutang guru dipurakeun daerah meureun aya geus kitu aya naon maneh jam 12 teh nyaho malam jam apa sunatan make ngabudangkeun ajengan punten ieu abdi sanes bari ngawagal nu mawi ramah abdi ngantungkeun teh alam dunia dieu pisan teu acan aya nu ngurusan hoyong diurusan ku salira cing kira-kira na ajengan di dieu jam 12 rek numpakan jadi bojona dihudangkeun ku tatangga nu bapakna maot nah rek nuturkeun hanca nuluykeun hanca atawa nuturkeun si pemuda rek ngurusan bapakna dituturkeun ku ajengan maotna hayang diurusan ku ajengan nepikakeun ngawarudonan ku ajengan keneh tuluy nu maot bapak urang diadusan ku ajengan diwuduan ku ajengan dibungkus ku ajengan dikuburkeun ku ajengan digotong ku saha digotong ya aku ku ajengan atuh ku ajengan cenah kanggo atuh ieu ajengan jeung ngagotong-gotong kan bae ku batur ngagotong mah ngagotong ku ajengan geus podaran ajengan aku gotong bae da ngagotong loba nu bisaeun nu teu bisa dibatur namanya ku ajengan tuluy bojo urang atawa caroge urang atawa sepuh urang teh dikuburkeun ku ajengan tahlilna ti mimiti poe kahiji cing lamun tahlil pangheulana di bejaan kita tahlil saha ajengan kumaha eta waktu tahlil lumayan kamu tuh tahlil mah di ditu mah mayana jalan coklat sabungkus eta teh poe harita deui ai masyarakatnya biasa enak gelas teh anu 5 genepan teh kabagian saurang teh sapoe kahiji poe kadua ngurangan jadi setengah di ditu mah poe katilu setengah keneh nepi ka keun saminggu tah balik kana 7 nah kakarik sabungkus deui tumpangan malah kunganturan sarancung ka ajengan amplop lamun kabagian kitu ge ai sim kuring ajengan ngora-ngora cek batur mah kagok cenah kagok nanti kumaha aya nu nyebut ajengan aya nu encan palebah kitu kamu waktu tahlil aya nu ngabagi jangan ku amplopan di ditu mah geus teu kuburas malah sim kuring ku gapun anak nu pangageuna jang aden yuswana 3 tahun dan urang hadiah jeung babah ku amplop rikat kan bawa kadua poena kuburas da mungeun deui diajak teh wah cenah teh aya cicisannya na bah ya Allah eta nu kitu lumayan di amplop kata teh di ditu mah lamun kabagian aya ngabagi sok duaan ieu mah jatah ajengan cenah ieu mah jatah masyarakat pas palebah jatah ajengan culak tileuk ieu mah digalin ajengan cenah ngora keneh teu kabagi kan eta pas bagian masyarakat pas bagian masyarakat ieu mah ajengan da biasana ge cenah teu dibagi di lapor deh can aya kiduna tah 7 na ku ajengan ngajojoan dipimpin ku ajengan tuluy 40 na dipimpin ku ajengan cing kira-kira na kanyaan orang dieu keur kiai keur ajengan lamun urusan bapak urang nu maot sok mere naon ka ajengan waktu 40 na mere naon Bu jadi itu mah sok aya kaingetan ka eta teh ngajingjing keresek jiga nu heueuh anakna Assalamualaikum, salam, aya naon nya eta ieu teh cenah abdi teh bade mulang tarima etang-etang mulang tarima kiai tos ngurusan bapak abdi ieu teh ti mimiti hidupna nepi ka 40 na ari kitu tah ieu teh aya samping atlas bari mislaas baju kampret bari jeung lecet sorbaneh beureum bari geus sada teang kopiah haji iming bari geus sada beureum deui ieu teh tilas pun bapak hoyong diange ngajarehan pun bapak hoyong diange ku ajengan eta ka ajengan mere ulut nu modar ya Allah ya Rabbana kare kan ulah dipake ulut nu maot mah naon cenah ulah dipake lain olah rezeki ngaledek ka kitu teh masantren 7 tahun 10 tahun beak sakumaha beak kasol sakumaha eta geus jadi ajengan dibere ulut nu paeh deui leuheung lamun meujeunna Bu kameneran ajenganna leutik ari nu maotna jangkung padak dibere jas dipake eta tu logor ieu mah nu maotna leutik ajengan jangkung padak dipake teh jadi tukung deui ai sim kuring mah menang meser jadi pase atuh teh ai kuduna lamun urang nyaah ka kiai ka ajengan pek 40 na teh sabadak ngabagi waris atawa sataacan ngabagi waris teh nyisipkeun ka kiai ini ka pasar neuli atlas teh BHSG lumayan 100.000 baju koko 80.000 tamahan ku kopiah cak haji iming 60.000 sorban biasa atawa kasmeri nu 80.000 asupkeun kana keresek dongkap ka kiai ajengan ieu teh abdi teh bare murang kadeudeuh aya samping atlas ieu teh weuteuh mirah-mirah ge
atuh koko weuteuh mirah-mirah ge malah kopiah ge weuteuh ieu teh bade ngajariahan pun bapa hoyong diange ku ajengan supaya ngecor ganjaranna ka pun bapa cing kira-kirana lamun ajengan dibere pakaian anu weuteuh dipake moal atuh diange ari urut nu maot make laan cari jikeun makena ge ngaledek kan nu kitu teh lain ngahinakeun ngaledek teh ngahinakeun ka kiai kade urang mah ala kadarnya ka kolkol teh seperti itu padahal laulal alim lahalakan nas lamun teu aya ulama teu aya jelema anu ngarti di hiji kampung di hiji wilayah di hiji lemur maka ruksak eta lemur lamun teu aya kiai jeung ulama metak doakeun para kiai para ajengan hiji urang sing panjang yuswa amin ya Allah ya rabbal alamin tah jadi nu disebut bodoh, nu disebut musibah paling ageng saur Sayyidina Ali teh nyata al jahlu fid dini jalma nu bodoh dina urusan agama. Nu bodoh kan Bu, tong boro-boro urusan agama urusan dunia ge cilaka nu bodoh mah. Naon sababna nu bodoh mah sok katipu ku batur, ngalah nini ge bisa katipu ku incuna. Kebenaran incuna ini ke Jakarta kuliah di PBB Persatuan Babu-Babu jadi pembantu merenang. Balik di Jakarta palebah kota, palebah puncak loba awewe sareksi make androke anu sajengkal kana parapatan andi tulengi baju lekmong pipi bara rodas 3 cari bulan bibire bareureuh tuluy kitu tah ieu disaripatan nepikeun harali deung teuing kunaon eta cek awe naonnya eta teh ka supir teh eta teh jablay oh jablay kitu nya jablay teh mumpung garulisnya jablay teh cenah balik ke Kang ka bumina aya di jalan maklum kitu karena ge kurang kampung ka kota biasa ngobrol bahasa Sunda ge da balik di kota mah gengsi meureun jadi bahasa Melayu tanya ku supir neng wihna bade ka mana saya mah pulangnya mau ke Bukit Kenting efek teh urang Pasir Galing eta neng hiji di wihna bade ka mana saya mah mulangnya mau ke Air Muncrat ari efek teh urang Cisawer eta neng wihna hiji di bade ka mana kalau saya mulangnya saya mah mau ke Danau Besar ari efek teh tanah kuring urang Rawa Gede eta ku Danau Besar nepi ka bumina aya nu nanya neng ari bumina Ustad Aang di mana dari sini lurus di situ ada pertigaan baru belok ke Kede cenah eta ka Kede kana ya Allah ya Rabbana karim lumpat ka bumina tangari wes-wes ka ngini mak naon incu di kota mah loba jablay naon incu jablay teh awewe garulis pisan sareksi ku macet minina tong riweuh maneh teh emak ge baheula salemur pasir panjang mah jablay-jablayna cenah maksudna mah panggeulis da bodoh teh padahal jablay teh nu disebut jablay teh sengseong dongdot kupu-kupu malam odong-odong eta jablay urang ibu odong-odong dan mobil hiji ditumpakan kulobaan tah jablay ge awe hiji bisa ditumpakan kulo jablay teh awewe anu harga dirina beunang ku duit murah tos nu apal cenah Ustad tos nu geus ngalaman lain ngalaman ngan pernah ngobrol musim geuring wi uleman ti palikota palebah puncak kan loba awewe sareksi teh tanyakeun ka supir naon teh teh jablay anu kitu teh nu sok dibahas teh nu kitu cenah omong sabaraha teh murah cenah di sisi jalan teh mah lain di pilak-pilak hotel-hotel coba teh hayang nyaho naon bade cenah moal teh hayang nyaho we direun sim kuring bukakeun jendela mobil teh laan kopiah rada gondrong cek batur wah cenah ieu jiga rada preman-preman meureun kada gondrong hayang geus kitu nyampeurkeun Kang teh lambi teh bade cenah naon teh cenah biraku teh terangkeun naon teh nya tiris-tiris kieu oh teh ieu teh sabelah teh neng birah cenah di sisi jalan kieu mah kumaha jam kumaha kitu jam 10 100.000 jam 11 50.000 jam 12 30.000 jam 1 teh ayeuna ieu jam 1 mah wios cenah 10.000 ge murah-murah teh cenah wios cenah teh gaduh mah kuroko we atuh cenah usabab tiris geus datang pelanggan wios kuroko ge teu lila Kang nanya ka sim kuring ari eta cenah teh taros wae bade sekak seter Kang bingung ngajawab ge dikitukeun mah da tanya wae meuli henteu meureunna ai cek sim kuring da eta mah eleh galeng Kang kopote kopea pasang teh neng ai sia teh teh nawaran ka kuring dia teh Ustad di lemur mah Aang ajengan piraku teh sugan teh keraeun Kang ngajawabna kumaha lah cenah puguh Kang Ustad mah gratis barokahna cenah bagus teh eta ini bisa katipu Kang ku incuna ku sabar bot coba lamun jalma pinter mah tong boro-boro dina salah dina bener dina salah lagi juga bener
cara aki-aki balik pangkolaban berenang peting-ting ajenganna kamulinaan nepikeun jam 1 metak pangajian mah teu kudu lila singkat padat cepat merkat leuwih ngana berkat atuh Pak ilmu nu mang berkat wae da sim geuring mah tujuan ka itu ka dieu teh lintang ti kajabi hayang amal amplop amal silaturahmi ka urang deui supaya wau lamun jalma geus ngalobakeun amal pasti bakal loba dulur karena duit wae dulur berenang geus wau masih kuring teh diangkeun dulur kurang di aku jadi dulur lamun jelema geus loba dulur pasti bakal loba doa yang banu ngadoakeun ngan kana duit wae ieu mah loba nu ngadoakeun termasuk sim kuring ku sadayana doakeun sing panjang yuswa maslahat dina rumah tanggi istiqomah dina ngamalkeun ilmu amin ya Allah ya rabbal eta si aki-aki pangajianna ajenganna lila teuing nepikeun jam 1 tungtung salat subuh kaberangan jam 6 ai jam 6 geus caang katingalin ku incuna lain cenah aki-aki mah beda ti batur salat subuh teh naon cenah eta salat subuh make geus caang kitu cenah panjang 6 mah teu sah salat subuh cek sateu sah cek ajengan salat subuh mah kudu poe keneh aya geus caang da si aki pinter teh cek si aki jang tong loba ngomong aki ge aya dalilna naon dalilna kieu dalil aki mah peperih ning aki salat maghrib sok kapoekan atuh ayeuna ngalaman cenah salat subuh kacaangan teuing atuh ari kitu mah cek incuna eta aya dalil peperih ning beureun si horeng aki-aki teh salat subuhna sok kamuritan salat subuhna sok eta akibat pinter nu salah jika bener termasuk kurang sing waspada teh lamun boga anak bodoh dina urusan agama naon sababna teu saeutikeun zaman kiwari kadang-kadang anak urang anu dipikanya ku urang anu dimenak-menak ku urang anu dijinggo-jinggo ku urang nu sagala kahayangna dilaksanakeun tapi pangkatna anak urang jadi pangkat adun nyilakakeun kanu jadi indung bapana na kudu murang kali teh aya 2 hiji aya murang kali teh sapaatun ngajadikeun sapaat ngajadikeun pertulungan kanu jadi indung bapana nu kadua aya murang kali teh aduun ngajadikeun musuh nyilakakeun kanu jadi indung bapana hiji aya murang kali kurang teh pangkatna aduun naon aduun nyilakakeun mana nyilakakeun tong boro-boro di akhirat di alam dunia teu saeutikkeun anak urang lamun salah dina ngadidikna teu saeutikkeun loba nu nyilakakeun di beh kota Makang aya budak nu maehan ka indung aya budak nu maehan ka bapa aya budak nu merkosa ka indung aya budak nu nampiling ka bapana kusabab teh dipangmelikeun HP di dunia keneh geus dilakakeun komo engke di akhirat matak sing waspada upah dina masalah pendidikan bahkan buka ketika urang boga anak anu bodoh dina urusan agama di alam dunia nyilakakeun ka urang di akhiratnya kitu keneh di akhirat lamun urang boga anak bodoh dina urusan agama ketika urang diasupkeun ka surga anakna diasupkeun ka neraka kumaha Gusti Allah hei manusia nu jadi anakna bisi maneh ngarasakeun teu ridho maneh ngarasakeun teu ikhlas pedah indung bapa maneh ngeunah cicing di surga ngeunah betah cicing di surga bahagia di surga senang di surga ari maneh nu jadi anakna ripuh dina seuneun neraka pek dakwa kaula engke mah jeung anak Pak tong boro-boro jeung deungeun jeung anak sorangan jadi musuh nu mana di mahkamah Allah al-haqqu bayyin wal haramu bayyin wa ma bainahuma mutasabihatun nu hak pertela nu salah pertela nu bener pertela nu subhat pertela engke mah moal bisa kumaha bener yakin kana benerna salah yakin kana salahna di pengadilan Allah mah kitu kan beda di mahkamah konstitusi di alam dunia pengadilan dunia mah kumaha duitnya nu boga duit bisa jadi salah nu bener jadi salah nu salah bisa jadi bener nu penting apa duit adunya bil duit gesit lama pi dunia bila duit sulit adunya bil pulus mulus lama pi dunia bila pulus mampus air menu penting boga duit boga pulus nu salah jadi benar tapi kemah di mahkamah Allah teu bisa kitu ketika anakna dina neraka cek anakna Gusti abdi mah ngarasakeun teu ridho ngarasakeun teu ikhlas lamun indung bapa abdi cicing di surga ngeunah ari abdi ripuh nu jadi anakna cicing dina neraka kumaha cek Allah manusia wajar
maneh diasupkeun kana neraka inu bapa maneh asup ka surga naon sababna maneh di alam dunia mentak diasupkeun ka neraka teh sabab di alam dunia tara daek ibadah salat teu pati daek berjamaah teu pati daek aya keneh di dieu bapak-bapak nu kedul berjamaah insyaallah mal aya nya ibu aya bapak-bapak nu kedul berjamaah ya keneh cing bade naros ka ibu-ibu bu ari ibu-ibu wajib salatna di mana di bumi bapak-bapak ari bencong wandu di mana panjang kita ya tilu kan aya pamegat aya istri aya bencong lamun pamegat mah wajib salatna di masjid lamun istri mah wajib salatna di bumi lamun bencong mah kumaha karakter manehna bencong teh pamegat atau istri nu gaduh parabot dua eta mah kumaha kalakuan lamun kalakuanna ieu masih bencong teh kos lalaki budak gidigna budak gidig lalaki sorana sorak lalaki kalakuanna sok di kopeah ulina sok jeung di lalaki tah eta mah bencong wajib salatna di masjid ngan lamun bencong kalakuanna kerja di awewe karesepna teh jeung awewe ieu mah ruang riung hareupeun batur jeung awewe malah resep ditiung leumpang guyat-guyat tah eta bencong mah wajib salatna eta mah salatna di bumi metak tarik lempeng ku ibu-ibu lamun ibu-ibu boga salaki sakapeung sok salat di masjid sakapeung sok salat di imah malah miminengna mah mineng di imah berarti salaki ibu teh alhamdulillah boga salaki deui eta ceuk Allah maneh mah tara berjamaah wajar diasupkeun kana neraka lantaran di alam dunia maneh masuk maksiat sok zina sok judi sok mabok sok ngarentenkeun aya keneh di dieu nu sok ngarentenkeun insyaallah moal aya nya Kang da teu aya di Cilangkap renten teh aya ge bunga cenah padahal renten jeung bunga teh teu beda ti kotok jeung ti hayam sok ngaros alus mana goreng mana kumaha ayeuna teu aya nu disebut bunga ayeuna mah loba jelema teh nu minjem kana di bank emok aya di bank emok insyaallah moal aya nya insyaallah moal aya kade Bu ulah namut ka bank emok cing kira-kira nu sok namut ka bank emok awe tah lalaki wewe mun lalaki mah bank sila disebutna ge riba moal berkah nginjem di bank emok mah simkuring ge tatangga nginjem di bank emok tukang warung da liat kurupna teh Kang apa nu disebut riba teh kulu kordin jaronak andil mukri bahwa riba sakur-sakur nginjemkeun ditarik-tarik ka mangpaatan kudu nginjemkeun kanu nginjem hukumna riba nginjem duit ti bank emok nginjem duit 1 juta kudu dibayar 1.200.000 atau biaya administrasi 200 katarima jadi 800 nginjemna 1 juta mayana 1.200.000 riba na geus sabaraha ku nginjem 1 juta ku dibayar 1.200.000 200 tuh riba na diparatkeun ku urang ka anak pamajikan sawedi ngaracun eta teh cenah cek bapak-bapak teh da tara cenah uing mah pamajikan sok nginjem teh bapak-bapak boga pamajikan nginjem duit ti bank emok atawa ti bank naon we nu sifatna riba nu sifatna haram diangkat ku bapak-bapak lain dicaram lain dicarekan dayus teh bapak-bapak hukumna naon disebut dayus teh man ra'a minkum min ahlihi falyaskur ketika menjadi salaki ningali kana jadi ahli na cicing dina kamungkaratan tegasna bapak-bapak boga pamajikan teu daek salat teu daek mingwan teu daek nutupan aurat sok nginjem ti bank emok tuluy diantep malah teu antep malah dipangmayarkeun lain dicarekan dayus hukum keur bapak-bapak ngantep dina kamungkaratan menjadi ahli na adayus layan kulun jannah abadan jelema dayus moal diasupkeun ka surga salilana saur rasulna udubillahi min kadenya Bu urang nginjem ti bank emok laliat kerupukna ge malah tukang ranginang nginjem duit ti bank emok Kang kakarek nginjem ayeuna ranginang can dipoekeun isukan geus nagih tungtungan gadekeun sawah teu berkah cenah cik ibu-ibu teh datara cenah ngan salaki eta sok daek nguseup konkur sarwa konkur ge Kang judi eta teh naon disebut judi aya judi mah tarikna lamun akad-akadan rek gawi naon we ka batur pihak sebelah aya nguntungkeun ka urang jadi ngarugikeun atawa ka batur jadi rugi ka urang jadi nguntungkeun padahal sarwa lamun sifat nu dibeuli teh meulina lamun udunan sarwa uduna eta hukumna judi cara konkur lieur panjema konkur mah meuli lauk udunan 100.000 ewang laukna can diala aya babaturan urang menang 10 kilo aya urang 2 kilo padugi urangnya aya udunan sarwa urang menang 10 kilo baturan urang 2 kilo eta sarwa judi hukumna ladang judi ladang konkur
ladang minjem duit ti Bang Emok hukumna riba diparabkeun ka anak pamajikan lain gugur napakah balik kana racun ka anak pamajikan urang pantes Rasul man akala riba kosa qalbuhu ay mata qalbuhu sajalma anu ngakan kana barang riba rek kumaha wae perjalananna rek ladang budi ladang ngarentenkeun ladang naon wae nu penting perjalanan riba perjalanan haram diparabkeun kana jadi anakna diparabkeun kana jadi pamajikanana kosa qalbuhu bakal maut hatena dalam arti maut teuas hatena dalam arti teuas hatena aya mata kolbu tegasna maut hatena mata tong kaget ibu-ibu bapak-bapak boga anak dititah salat teu ngawaro dititah sakola teu ngawaro titah ngaji teu ngawaro ka inung bapak nema kalakuana hayang ulin wae ngaji sakola kedul bedegong lain salah anak urang buat teuing diparabkeun ku urang ladang riba na udu bilang wajar cek Allah asup kana neraka ge maneh mah asup kana neraka wajar da kusabab di alam dunia maneh mah teu daek salat kedul salat aya keneh di dieu nu kedul kana salat insyaallah mal aya nya naon sababna pan intisarina rojaban teh kan memperingati kana salat sabab Kanjeng Rasul Isra Mi'raj di Masjidil Haram ka Masjidil Aqsa Mi'raj ka langit ka hiji langit ka 7 rob Sidratul Muntaha sajabina nyanak hasilnya eta salat 5 waktu memperingati Isra Mi'raj teh memperingati salat kusabab aya Isra Mi'raj kusabab ngayakeun rojaban urang kudu tambah-tambah ibadah ngalaksanakeun salat ka Gusti Allah amin ya Allah ya rabbal alamin da salat di pikiran urang syukuran kang eta teh ka Allah syukuran naon syukuran soca tiasa ningali disyukurkeun ku salat sampean tiasa ngalengkah disyukurkeun ku salat cepil tiasa ngarungu disyukurkeun ku salat pancek Allah la in syakartum la ajidannakum wala in kafartum inna adabi lasadid urang kudu syukur kana nikmat anu geus dibere lamun teu disyukuran maka rasakeun adab lamun disyukuran bakal ditambah-tambah kanikmatan kudu syukuran Bu ulah teu syukuran naon sababna lamun urang teu syukuran ditambahkeun teh lain tambah-tambah kanikmatan adab cara aya jalma duaan carita nu hiji pan lolong nu kahiji bongkok aing geus kitu kumaha caritana eta si bongkok mawa kan lolong ka mana ka restoran aing geus di restoran da maklum meureunang lolong teu katingalieun ku si bongkok teh dibere tulangna hungkul aing manehna jeung daging da bongkok ningali ieu mah ngan lolong mah cager ge teu ningali manehna mangadar daging ngeunah-ngeunah aing nu lolong meureunang dibere tulangna hungkul lajeun teu tulangna kerewetna anu laliat teh amin nepi ka keun digegel eta reret ketekan belaan mata dibuka-buka saking kuliah kang nepi ka keun bentak tungtung nama aing geus bentak kitu atuh aduh aing jadi bentak sia mah nipu ka aing mere daging teh lain dagingna ieu mah tulangna malah kerewetna nepi ka keun liat atuh kan bae cenah liat-liat ge pan maneh jadi bentak wah amak kang eta nu lolong amak mabuk kanu bongkok dibabuk nepi ka keun lempeng tungtungna jadi cager kabeh nu bongkok tadi na ngegel nu liat jadi cager bentak anu lolong ngegel daging liat jadi cager bentak nu bongkok jadi cager lempangna kusabab dibabuk ku nu lolong aing geus kitu wah cenah aya hikmah nanya dah di restoran teh cenah kitu maneh jadi bentak uing jadi cager heueuh cenah heula urang balik ke Kang ari geus balik di jalan kabeneran aya ramutan pan lolong mah kekarek nyaho kana ramutan hari itu naonnya aya buruan kitu cenah eta teh ramutan teh oh beda maneh mah ketang cenah kakarek bentaknya da teh nyaho geunah teh nu kitu geunah sateu kitu mah cenah bari sikina teh geunah ge luarna mah geunah dan aya babulan heueuh cenah penasaran cenah urang mah hayang nyaho heueuh sok atuh naik ke Kang anu bongkok teh aing geus naik kitu ulah euy cenah eta teh nu batur cenah lah keun bae nu batur ge da hayang urang mah kakarek nyaho cek nu lolong teh ulah mau haram mau kamari mau teh haram ulah kuak-kuak pokona mah haram hayang cenah tuh kapaksa naik Kang anu bongkok teh aing geus naik kitu meureunang ngarawel anu jauh pas dirawel gedeg ge murag aing geus murag Kang katakeun deui meureunang ieu teh jadi bongkok deui aing geus jadi bongkok deui nu lolong nyungseurikeun puas ya cenah jadi bongkok deui puas nepi ka keun seuseurean dipeureum-peureum nepi ka keun teu beuntak deui tungtungna akibat mau kerambutan nu bongkok jadi bongkok deui nu lolong jadi teu ningali akibat teh syukuran eta kudu syukur tah urang salat teh syukuran anggahota tiasa ningali disyukurkeun ku salat
bahkan sang Rasul ngancamna kieu mantaroka paridotan wahidatan kutiba ismu fi babi jahannam fulanun bin fulan labudalahu min duhuliha. Saur Kanjeng Rasul mantaroka paridotan wahidatan sajalma anu ninggalkeun kaparduan sahiji dalam arti ninggalkeun kaparduan sahiji tong boro-boro ninggalkeun salat sapoe sapenting 5 waktu cacak ning urang ninggalkeun salat sapoe sapenting sawaktu bari dihaja tuluy teu dikodoan kutiba ismu fi babi jahannam fulanun bin fulan bakal dituliskeun ngaranna dina lawang pantau neraka jahanam anu bin anu naon make dituliskeun labudalahu min duhuliha yakin bakal diasupkeun ka neraka jahanam teu eta si jalma na udu asup kana neraka kan tong baru asup neraka jahanam urang asup kana neraka di neraka kelas ringan lain kelas berat kelas ringan ke ahli neraka begitu urang diasupkeun ka neraka disadiakeun tarumpah disadiakeun senal nu mana eta senal didamel tina besi diantarkeun kana suku urang ka karek antar dapal suku kana eta senal harita keneh ngegol trokol urang ku sabab panas-panasna seuleut neraka naudu billah. Wajar cek Allah asup kana neraka ku sabab tara salat ari inung bapa maneh asup ka surga ku sabab sok salat sok berjamaah muludan rajaban tara katingaleun tara mabok tara jinah tara ngarentenkeun jeung sajabina wajar asup ka surga ge kumaha cek anak urang dina neraka ngajawabna Gusti abdi narimakeun tara salat Gusti abdi narimakeun tara ibadah Gusti abdi narimakeun sok maksiat sugan teh salat teh henteu wajib sugan teh mabok teh henteu dosa sugan teh ngarentenkeun teh henteu dosa ari pek dosa kunaon abdi make teh apa mana dosa mana haram mana halal lantaran di alam dunia abdi kudu jadi ibu bapa teu pernah dididik masalah agama ala kadar disakolahkeun hungkul nepikeun bodoh dina urusan agama catang dirempak tunggul di paru ku sabab naon diantep kabodohan abdi kudu jadi inung bapa harita keneh inung bapana nu ngeunah cicing di surga didudut ku Allah didudut ku malaikat piwarang Allah diasupkeun ka neraka jeung menjadi anakna lantaran naon boga anak anu pangkatna aduun ngajadikeun musuh kanu jadi inung bapana ku sabab di alam dunia na teu dididik dina masalah agama naudu nu kadua aya pangkat murangkali teh sapaat nu ngajadikeun sapaat mana ngajadikeun sapaat ieu mah inung bapana di neraka anakna di surga cek Allah hei nu jadi inung bapa bisi ngarasakeun teu ridho anak maneh cicing di surga maneh dina neraka dakwa kaula cek urang ka Gusti Allah Gusti teu ridho lamun anak abdi cicing di surga sorangan ari abdi cicing dina neraka kumaha cek Allah wajar maneh mah di alam dunia sok maksiat maneh mah di alam dunia sok migawe dosa maneh mah tara ibadah ari anak maneh mah di alam dunia sok salat sok berjamaah sok ibadah tara maksiat matak wajar asup ka surgana kumaha cek urang aja Gusti tanah anak abdi teh dibere dahar ku abdi dibere pake ku abdi pan eta teh ti abdi untungna cek anakna anu nemal ka Gusti abdi anu teu ridho mah lamun inung bapa abdi dina neraka naon sababna abdi bisa kieu bisa ibadah teh ku sabab di alam dunia ku inung bapa dididik dina masalah agama nya ge ku inung bapa teh dididik dina masalah agama tapi abdi dipasantrenkeun kudu jadi ibu rama nepikakeun pinter bener ngalaksanakeun ibadah berarti ibadah abdi aya patula patali jeung nu jadi ibu rama abdi metak teu ridho lamun inung bapa abdi dina neraka abdi di surga metak tadi murang kali teh pasantren insya naon supaya nyalametkeun kang ka urang cenada sieun teu jadi ajingan kan bae masalah jadi ajingan mah eta mah tos nasib kan dan rupa-rupa pan santri teh di kobong teh aya nu getol ngapalkeun wae aya anu ieu mah bobogohan wae aya anu tukang ngajual beas wae rupa-rupa kan malah simkuring diamanatan ku guru ang lamun balik konangan jam sabaraha ge kudu murilingan kobong simkuring wih jam 1 murilingan kobong naon cek teh cek guru make kudu kieu ari teh nya kan titah ngabadungan santri eta jam 1 kobong kahiji ngapalkeun wae wala Muhammadun wa ibnu Maliki masantren tebetah mending balik cenah sang musolian ala nabi Mustafa sakalian bebeja ka inung bapa wa teu ceureuh di moblak teh teh ya aya nu hiji di kobong hiji di kokorian wae aya papatung dina kawat eukeun teh aing di tukang koring meureun jiga cara tadi al mukarrom rakeun urangnya al mukarrom rencangan oge guru pribadi Ustaz Sandi Allah sing barokahkeun ilmu nu dikaoskeun yuswa amin aya deui kang kobong kahiji mah ieu mah teleponan wae heuh
Oh iya jadi besok cina. Di mana? Oh di Tanggeun, ketemuannya di Tanggeun. Ari PTK isu tukang warung laporan ai blak santri ngajual beas 3 deka. Rek ketemuan beureungan. Rupa-rupa eta mah masalah dikomong. Rek kumaha wae ge nu penting urang gugur kewajiban masrahkeun ka kiai ka ajengan anak urang supaya gugur dina masalah kabodohan agama. Cek anak mah teu ridho, Gusti abdi mah teu ridho mah. Manusia maneh geus kudu cicing di surga dikersakeun ku kami, inung bapa maneh cicing dina neraka dikersakeun ku kami. Cek anak urang belana anak urang di surga. Gusti daripada inung bapa abdi teu bisa ka surga, abdi mending ka neraka babarengan. Kumaha cek Allah, hei malaikat, daripada ahli surga kudu asup ka neraka, mending ahli neraka asupkeun ka surga. Harita keneh inung bapa nu cicing dina neraka dicanak ku malaikat diasupkeun ka surga jeung murang kalihna lantaran naon? Gaduh murang kalih anu pinter dina agama anu jadi sapa atuh ngajadikeun pertulungan. Mudah-mudahan murang kalih urang ge sing janten murang kalih anu sapa atuh jadi pertulungan keur ibu ramana. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Dan jadi widi kana tadi Islam ala kadar pengakuan hungkul ngaku Islam pangajian teu pati deui jeung sajadina seueur jalma awan kiwari ngaku Islam tapi ala kadar KTP na hungkul. Tah hiji nu diamanatkeun ku Kangjeng Rasul nya eta Islam. Nu kadua sareng nu katilu insyaallah sanes waktos kusim kuring diteraskeun di margi waktos parantos wengi hapunten tina sabudaya ning kalapetan kakirangan sinaran kalangkungan ulah kirang-kirang hapunten upami teh mah aya cariosan anu kalangkungan eta mah ulah kirang-kirang hapunten leresna saolah-olah taufik hidayah ti Allah lepatna saolah-olah kabodohan pribados. Mudah-mudahan urang sadayana nu ngaring di tempat dina raga memperingati Isra Mi'raj Kangjeng Rasul urang sadayana ku Allah sing dipaparin yuswa anu panjang bari barokah, dipaparin rezeki milik anu ageng bari maslahat, dipaparin turunan solihin solihat, titik terakhir maut husnul khotimah, ulang urang kenging sapaati Kangjeng Rasul, diangkeun umat ku Kangjeng Rasul, tiasa lebat kana surgana Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Hati ingin memeluk gunungan hanya kal gunung geus kabakar. Sanes abi alim lami nangtung dina ieu panggungan hanya kal beuteung kaburu kukuru bukan. Nitip ka urang dieu kembang paku, kembang kopi, kembang mayang na ayakan. Lamun urang ngaku cinta ka Gusti, seueurkeun urang ngaos Al-Qur'an. Kembang paku, kembang kopi, kembang mayang na ayakan. Lamun urang ngaku cinta ka Kangjeng Nabi, seueurkeun urang ngaos sholawatan. Sakali di kembang paku, kembang kopi, kembang mayang na ayakan. Lamun urang dieu ngaku cinta kasim abdi hayang ngagerakan pisan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngahaturkeun nuhun ka Kersana Al Mukarrom anu parantos ngadugikeun tausiah kanggo urang sadayana.